tapi pun pun kan jika surut empuk kan jika bolu lamun ibu acak ini salahnya temani samimu sok murupu sunu naon disebabnya serupa tapi tak sama etate ATM naon hari ATM alat tusuk manual kasih mukuring anu ngeharewas langkung tisajal mina tong lami ting hiji wakda subuh kobla subuh kasih mukuring mah wakda subuh wakda subuh onangan kemana-mana ge sok ngedak helak luka dua na kos darah remo ite da benten lam ganeng teh eta teh demo nyata WCA serupa tapi sta sama canes wan widirman wak cairan anak meskipun orang ke umpama atau sepuh kadek di rumah orang masak kilah weknya sarenya aki-aki benar jangan kan ia sales pasapasi tapi ia kusyukuri mati amal jangan kan kadek tumanina tumpak nini-nini ke benar bahkan syukuri mampir tipun guru ada istighosah non istighosah istri goyang suami basah. Segera pemaksa dan sinar sekaligus mekelan umang rupi ujangan kangge ia pangatan anu nere lepet kena rumah tangga para bapak ibu sadayana dilanjutkan kanu selanjutnya nyaitra kena acara penapian insyaallah umang rupi wawakin satir jantan pula wargi jembar di pangatan istri atas namina insyaallah barizik apa ikut ku pengarsan bapak ajangan wargi waktu sekalian kau rumah tangga ajana lihat urana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi nasyara bani adama bizzawjain. Wassalatu wassalamu ala sayyidil thaqalain sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala fi kitabil karim a'udhu billahi s-sami'il alim minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim fankihu ma'taabalakum minan nisa bismillahirrahmanirrahim rabbi shahli sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa'asan bismillah alhamdulillah nyanggakeun pujian kadat anu maha hebat anu parantos ngalelerkeun kanikmatan nu ageungna nu alitna dipasihkeun terutami nikmat iman sareng Islam pamugi sampurna kanikmatan pupus nyanak iman sareng Islam amin sakumaha kasauran Kangjeng Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajhah tamamun ni'ami al-mautu wal imani wal islam sholawat kali salam kakangnya Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakula wargina kasahabatna sarang kasadayana kanuturu tumut kaman kena kalbet kurang samudayana kasim kuring anu ngeharewas langkung tisa jalmina tong lami ting hiji wakda subuh kobla subuh arisim kuring mah wakda subuh wakda subuh onangan kamana-mana ge sok ngedak helak luka dua na kos darah remo ite da benten lam ganeng teh eta teh demo tapi parendane kitu genteng-genteng ulah potong tetep kedah aya basah
anu kusim kuring dipihormat ashabul fudola para alim ulama wal hukama wal kubara aparatur pemerintahan baik sipil ataupun militer sadayana utamina keluarga besar panganten pamegat sarang sadaya rombongan oge anu kusim kuring dipihormat jalmi sadayana anu berhak kusim kuring dipihormat pamugia ku Allah dimuliakeun amin dina ieu saat sim kuring bingah amarwata suta bingah kagiri-giri bingah ledaya papadana alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah dina danget ayeuna abdi sadayana di dia kasumpingan rombongan anu sakitu seueurna utamina panganten pamaget utamina dina danget ayeuna sim kuring bari nyebatkeun hatur nuhun nusa ageung-ageungna kali perkawis sim kuring teh lamun sorok paripaos teh mah lambet sambung lemek kilat sambung talata sampean sambung lengkah dina aya saha sim kuring ka papancenan ti pangersa bapak mamai sakali kanggo ngadugikeun sababara perkawis urang singkat bae nya Pak sang perkawis ngahaturkeun nuhun ka sadayana kana kasumpinganana estu janten kabingahan manah katampi ku asta kalih kasangga kalingga murda pamugi lebet ning nugraha tinu maha kawasa kadua perkawis apunten simkuring asmana di dia nyaeta panganten istri apunten tina kakirangan sareng kalepatan dina panampianana pilih para ibu emokna kirang aneprok para bapak silana kirang aneka nyamunyara baik tanu para dudut baik sanes kanten berbagai pose jeung posisi apuntenna teu aya maksad ngirangan kana martabat samudayana tapi sim kuring insyaallah sadayana ngayakinkeun pidaw Allah subhanahu wa ta'ala dina surah al-baqarah juz 3 ayat 263 Bismillahirrahmanirrahim. Qawlu ma'rufu wa maghfiratun khairun min shadaqati yatba'uha ada. Sumangkem anu sae anu raos ka kupingna. Sareng ngahapunten ka jalmi-jalmi anu lepat eta langkung sae tibatan shadaqah tapi mata nyeri kanu nampina. Kumari kitu ngadatoakeun sareng hapuntenna ti sadayana. Katilu perkawis tadi kanggo ngawalan pangersa wawakil di panganten pamaget silaturahmina ditampi pisan pamugi urang samudayana kenging paedah silaturahmi rizqul asfah sareng rizqul arwah amin ya Allah ya rabbal alamin kaopat perkawis ieu poénten paling pokok nu paling inti berangkat dina surah Rum juz 21 ayat 21 berangkat dina surah An-Nisa juz 4 ayat 3 berangkat dina sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adikau sunnati pamalam yang nabi sunnati paling samini sapali kawal adikau sunnati paman rogi pahan sunnati paling samini setahu Rasulullah sapali kawal nipatkan rokata ni minal mutazawi ni abdul musabina rokata minal azab Rasulullah ngadau nyaita tasawwaj wa la tutalliqu fa inna Allah la yuhibbut tawaqin wa la tawaqat sabda Rasulullah tasawwaj nisa fa inna hunna yatina bil ma bahkan sempurin nampi tika sepuhan sunda kade orang dinamika bukan ini sana semua patahan ngawar kosan dinamika tekein sakadar niat nikah tapi kedah plus rumah tangga partosna apapun yang terjadi pada pahit, pada manis bakal dijalani kuduanana niat plus rumah tangga anu salah jengat dinantos ini tuh teh aya pamaksada tadi nyebatna nyangakan kusim kuring katingali pisan alhamdulillah ngalut ini tuh teh bahkan cacandakan sakitu seerna tadi katingali kusim kuring matur nuhun sareng diperyogikeun pisan. Anangin
sempurin paham kami tos ngaharewas panganten istri anu paling priyogi nama salarasna sanes eta tapi anu kacandak nabae ku panganten pangdet datang naon aina nganet dicanak sanes kanten anik etana daya naon etate upami cepasa guru-guru sempurin etate pentukne jika surutu empukne jika bolu lamun ibu acep ini sadayana temani samimu sok murungku sunu naon disebatnya serupa tapi tak sama etate ATM naon dari ATM alat tusuk manual diantos ini tuh ayah harapan agen tak inti nama etat bahkan kita tamu dan serasa semua yang balik dan setiap keadaannya diantos menyokikan penyamran naon penyelarangan nyata WCA serupa tapi tak sama sanes ban widirma bak cairan anak maka kaibu sadayana pilih ini panganten dinamungi pemulamun hujan ngagayot terus pilih ke ayah nukurang gerung di kamar tongsok ngararintik sekitar kuratul uyun anggur si kumana anggur si nyendri di kamar sejen pas tamikul khairat lompat anu salah jenme dirangkos ini kedah paham di dalam matangi di kawit anom teras sepuh-sepuh demi kapukus selalu polipausnya tetap tegering pudar kanyaan arika cinta mah nampit di para guru pekan karos kusimpuri paling luasa sih ya teteh bapak ibu kan itu nak pudar kuma acara nak dilaman ku kanyaan bahkan paling last dan paling terakhir nampit di para guru waktu sempurin mau surat uluyun patut bisa kudurunya permata yang hilang maka tuh muslim masa desakan udah paling terakhir nanya tanggung jawab gua tanggung jawab mah padanya artinya ada tanggung jawab tetapi orang perangkat di nama wadah tidak rasakan cinta mudah-mudahan kali itu di tilaman utanya meskipun akhirnya kali jangkangkan sering nengur mayanti meskipun orang ke umpama atau sepuh kadek nengur rumah orang masakinah wehnya sarenya aki-aki benar jangkangkan iya sanes pasapasi tapi iya kusimpuri wadri amal jangkangkan kadek tumaninah tumpak nini-nini ke benar bahkan simpuri mampitipun guru ajak istighosah non istighosah istri goyang suami basah panangke insya Allah yang anhan kumah kelaraka sama bebas waktu bilkumke waktu serana harim yang harinya ayak istiqomah ikatan suami tertekan kalau lagi di rumah bisa tertekan ku pamanjikan dehane karena dia darang saraki sien ku pamanjikan sien lengit kanya kemarin itu di awal kesayana dari panjang-panjang di matal kandingan lumpatna di ponok-ponok di matal kandingan lumpatna tadi itu sengarewas luaran yakin lagi selalapan kusim kuring asmana keluarga besar panganten istri pangersat bapak mamai sakali nampi ditampi pisan sanis kantena di hal paling terkecil sampai hal paling terbesar ditampi pisan katampi kuasa kali kasangga kali muda pamuki lebet di nugraha di maha kawasan saat itu kalau biasa kami atur manawi cepat yang aina manawi awal rasadayana wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.